Brad. Uing menang ke bunga deui poe ieu. Aduh. Kabunga. Kabunga naon itu? Urang tadi ke salon, isuk-isuk. Heeh. Bus ka jero, daftar. Kita milih awewe lima sekitu garulisna. Denge. Cek aing oge payu deui aing. Heeh. Heeh, terus? Dibawa ke ruangan ka jero. Heeh. Coba teh neng. Bade dikumahakeun, Bapak. Teu langkung bapak cenah mangga bebas. Anjir dengekeun cek aing dengekeun. Parah anjir ya aki-aki puring ieu. Iya normal. Normal sih teh. Nah, normal. Normal ka salon mah kabehnana ge kitu. Ka salon mah kitu kabehnana ge aki-aki. Yeuh ditanya arek diteuk-teuk model kumaha atawa misalkan arek dikeramas tah ieu ya buuk ieu, ieu sirah, ieu sirah. Maksudna didinya ka itu teh arek dikumaha? Arek diteuk-teuk terus dikeriting urang teh. Anjing dikeriting cenah ieu sirah kieu. Cik aing mah ka tukang salon nya. Mun ningalieun ieu tukang salon tek-tek cik aing mah aki-aki kieu mah beheungna. Neng. Teu kagok anjir hayang dikiriting cenah ieu. Diponi we sakalian. Parah anjir. Aki ieu ampun teuing. Kamari ka operator. Ka tukang konter ayeuna geus bogoheun deui wae ieu cenah. Ka tukang salon. Ampun teuing.